Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Palamitra wilujeng tepang Dewi sareng Mang Agustin. Mugi sadayana aya dina hibar kawilujengan, diparinan. Sehat berkah tur arageung milik, pikeun ngolah kahirupan. Satungtung urang masih gumelar di alam dunia. Anu sorbabasan mah teu lila urang hirup teh. Ku kituna Mang Agustin titip ka palamitra sadaya ulah ngantun keun solat. Da solat mah teu lilangan saukur nepi ka amaot. Tos maot mah paratos eureun teu gaduh kawajiban dewi solat teh. Duh hapunten ngalantur. Mang Agustin masok seueur banyol. Hayu bilih nyangkolong kana waktos. Urang teras keun Dewi lalampahan si Margono teh. DRA Leuweung Larangan. Bagian ke-7. Wilujeng tepang Dewi Palamitra, hayu urang teras keun dongeng anu katunda, wilujeng. Ngadangu keun, braal Margono, nangkarak luhureun batu nemprak. Ngarasa keun kacape, sakaligus kanikmatan. Anu cik keneh kalaman. Saumur dumelah, kakara manehna manggihan awewe, anu bisa. Mereka puasan sarupa kitu. Sabalikna, awewe gigireun Margono, teu lemek, teu nyarek. Paroman beungeutna, estu datar. Teu kaciri sedih, bunga, ambek, atawa sugema. Estu tiis, teu riuk-riuk. Brus eta awewe asup Dewi kana wahangan, beberesi. Margono, gewat nurutan. Hate. Margono, asarada teu garna ayu nama. Ningali sikep acuhna eta awewe. Kararagok. Beres beberesi, eta awewe gewat hanjat. Rap make pakaian. Leos, indit. Ninggal keun eta. Wahangan. Margono, geuntak hanjat. Di baju. Terus lompang, nutul keun eta awewe. Hai, tungguan kuring. Margono, ngagorowo. Sabab manehna anu satengah lumpat, teu. Bisa nutur keun lengkah eta awewe. Aya naon Dewi? Si awewe, malik. Kuring rek milu ka tempat anjeun. Walon Margono. Eta awewe, ukur ngangkat tak-tak. Manehna malik Dewi, nerus keun lengkah. Teu ngahulag, teu. Ngahayu keun. Margono, tipa paretot. Nutur keun lengkah eta awewe. Nyorang tanjakan. Beras ka tempat anu datar tur negla. Kaciri aya dua wangunan saung. Ti salah sahiji eta. Wangunan, aya haseup ngelun. Saurang lalaki jangkung gede simbar dada, keur jongjon. Neresan batok kalapa. Kulitna anu hideung, tambah kesang anu ngoprot, neni hinyai, katojo. Panon poe. Jeung saha, nyai? Si lalaki jangkung gede, nalek ka wanoja anu bareng jeung Margono. Sorana, sama sakali teu dereh deh. Biasa, Bapak. Anu kasasar. Walon si wanoja, pondok. Margono, ngahuleng. Hatena, Norweco. Asa teu percaya aing, muni jelema hideung, boga anak sakieu herang jeung bodas sampulur. Atawa boa-boa, baheula aya widadari anu kalang suka dieu, terus ditewak ku ieu jalma. Margono nyerengeh, seuri sorangan. Aya naon, budang ora? Naha make sura seuri sorangan? Eta lalaki, niu teup seukeut. Margono.
Dek jajantung Margono, asa aya nu nyentak. Ningali eta teutup anu pinuhku. Sima pangabaran. Luk, Margono tungkul. Bawa ka imah ieu saemah, Nyai. Kabeneran aya keneh kopi jeung sopan sampeu. Eta lalaki, marentah. Si Wanoja, teu loba omong. Manehna guat asup ka saung. Dituturkeun ku Margono. Lumayan lega eta saung teh. Di jerona aya hiji kamar, terus aya patengahan. Aya kursi panjang tina hoe, terus aya bel-bel. Jigana, eta bel-bel, tempat sarena si lalaki. Sedengkeun kamar, tempat sarena eta Wanoja. Si Wanoja, kebat ka dapur. Barang balik Dewi ke patengahan, manehna mawa baki tina kai. Diusi ku Cikopi ngebul keneh, jeung seupan sampeu dina piring seng. Sor eta susuguh. Dia songkeun ka Margono, bari kawas tadi, teu lemek. Teu nyarek. Leos, manehna ka dapur Dewi. Margono, geuat nyuruput Cikopi, karasa nikmat. Am kana seupan sampeu. Nikmat Dewi. Malah dibandingkeun jeung pizza anu eweuh mah, nikmat keneh seupan sampeu. Anu aya. Kailaharan, lamun jalma geus nginum Cikopi, sok cenghar. Tapi, beda jeung naon anu dirasakeun ku Margono. Manehna, kalah katunduh. Akhirna, goloyo. Margono, murukana bil-bil. Satengah mebeukeun awak, manehna ngagoler. Akhirna, raup sar. Tibranaker. Margono, hudang soteh. Kabaribinan ku sora dak dok di pipir imah. Sanggeus babatek. Hunian, Margono hudang. Luhaloho ka dapur, tetela si Wanoja eweuh didinya. Akhirna, Margono kaluar ti eta saung, nyampeurkeun si lalaki anu keur narokan suluh. Pak, keun bae kuring leulumpangan? Ningali sabudeureun ieu tempat. Jawab Margono. Ati-ati, tong jauh teuing. Tembal eta lalaki, pondok. Teugo. Margono, ukur ngangkat tak-tak. Kebat, lompang. Ningalian kayaan eta tempat. Hatena pinukura rancang. Jigana, aing teu kudu indit ka lemburnya lindung. Ieu tempat. Sampurna pikeun dijadikeun panyumputan. Katambah aya Wanoja anu sakitu gulistur bisa mereka sugemaan anu taya hinggana, Margono, nyerengeh. Keur jungjon leumpang bari ngarancang. Kadingi ku Margono, aya sorang ngaheos tur gedebag-gedebuk. Sret, Margono mesat balatina. Terus leumpang ke ketepan. Beuki diukeut, beuki atra sora anu ngaheos jeung gedebag-gedebuk teh. Margono, nyalingker ka tukang ngeun hiji tangkal kai gede. Panonna, mencrong ka hareup. Barang breh, panon Margono molotot, beungut pias, tur nyoroncot. Kesang nyorolok, maseuhan awak. Di hareupeun Margono, katingali hiji pamandangan anu mata kukurayun. Aya hiji orai hidung anu kacida gedena, keur maulid sakadang mencek. Anu teu walakaya. Margono, sok rajo ningali dina TV, jinis-jinisna orai. Tapi, kakara harita, manehna nempo aya orai hidung sakitu gedena. Ngalewihan pingping manehna gedena teh. Krek-krek kadenge sora tulang-tulang eta mencek. Anu remuk. Margono, beuki ngaroroncot.
Leungona anu nyekel balati, ngadak-ngadak leuweur pukesan. Ampir, eta balati murag, ilaharna oray, lamun geus ngaremukeun mangsana ku biulitan awakna, eta mangsa teh, bakal diteureuy bulut. Tapi, naon anu disaksian ku Margono, jauh leuwih mata ku Kurayun, teu karasa, calana Margono jemblong. Bakat ku soak, Margono, ngihan sorangan. Waktosna seep hanca urang tunda deui.